Bismillahirrohmanirrohim. Wa idza ta'afa, sareng di mana-mana cager itu si marid, fal yaskur, maka kudu syukuran itu si marid Allah ka Allah, syukron aziman kalawan syukuran anu pohara gedena. Ala afiatihi natepan kana kacageranana itu si marid. Wal yatlub jeung kudu nyuprih itu si marid minhu ti Gusti Allah daiman dina salawasna tulal umri kana panjang umur fi taatihi dina taatna ka Allah. Ma'alutfi sartana pangraksa ti Allah wal afiyati jeung kana kacageuran. Wa fil hadisi sareng eta tetep dina hadis salu Allah al afwa, salu kudu menta aranjeun kabeh Allah ka Allah al afwa kana pangampura. Wal afiyata jeung kana kacageuran. Fa inna hadan desanyana hiji jalma lam yu'ta anu henteu dibere itu si ahad bandal yakini dina sabada yakin khairon ka'an kana anu leuwih alus minal afiyati tinimbang kacageuran. Wa fil hadisil akhir jeung eta tetep dina hadis anu sejen khiyarukum ari khiyarukum ari pilihan ari pilihan aranjeun kabeh atwalukum eta pang panjangna aranjeun kabeh naonana amaron umurna wa sanukum jeung ari pang alus-alusna aranjeun kabeh naonana jeung pang alus-alusna aranjeun kabeh naonana amalan amalna waliyatadzakkar jeung kudu inget itu si marid atawa si jalma jamilal ladina kana kaalusanana jalma-jalma qomu anu geus ngaradegkeun itu ladina bihirmatihi kana ngaladena itu si marid waladina jeung kajalma-jalma zaru anu geus ngaralongo ngaralayar itu si itu ladina huka itu si marid ayyama maradihi dina pirang-pirang poe geringna itu si marid paliyaskuro mangka kudu nganuhunkeun itu si marid hum ka itu ladina wa yazuro jeung ngaziarahan itu si marid hum ka itu ladina fi buyutihim ka imah-imahna itu ladina ala hasabil imkani natepan kana itungan kamampuhan. Wa fil hadisi sareng eta tetep dina hadis man sahajal makna lam yaskur anu henteu syukuran itu si man annasa ka manusa lam yaskur mangka henteu syukuran itu jalma Allah ka Allah wal yapi jeung kudu nyumponan itu si marid bima kana perkara ahada anu ngajanjikeun salo Gusti Allah alaika itu si marid waqta marodihi dina waktu geringna itu si marid mina taubati nyatana tina taubat wal amali sholihati jeung pirang-pirang amal soleh. Pakod waroda maka nyata geus datang hadis anna nabiya sanyana kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ada eta sok ngalongo kangjeng nabi khawata bin jubair ka khawat bin jubair radhiyallahu anhu fi maradihi dina waktu tedamangna itu khawat pakola mangka ngadawu kangjeng nabi lahu ka itu khawat sohal jismu ya khawat soha cager soha cager naon al jismu awak anjen ya khawat he khawat kultu ngucap kuring wajis muka sareng salira gusti ya Rasulullah ya Rasulullah kola ngadawu kangjeng nabi fafillahi mangka kudu nyumponan anjen Allah haka Allah bima kana perkara wa anta anuges janji anjen huka Allah kultu ngajawab kami ma wa adetu mah henteu ngajanjikeun kuring Allah haka Allah azza wa jalla syai'an kana nanaon kala ngadawu kangjeng nabi bala bener kitu innahu sanyana kalakuan ma min abdin teu pati-pati tihiji jalma atau tihiji hamba yamrodu eta gering itu si abdun illa ahdasa kajaba nganyar-nganyar salo Gusti Allah azza wa jalla khairon kana kaalusan fafillah mangka kudu nyumponan anjeun ka Allah bima kana perkara wa anta nu geus janji anjeun hu ka Gusti Allah wallahu a'lamu bissawab.